Persiapan tradisi tundan di Desa Mandapa Jaya. Lacing. Aparatur pemerintah Desa Mandapa Jaya, umunang ka masyarakat Desa Mandapa Jaya. Sakumaha adat ari paranti di karuhun urang, dinini moyang urang, ieu teh acara budaya adat nyaeta tundan. Kan aya ka pungkur mah tundan teh upamina sapangimut cimpuring, upamina di sinang sari masih non sinang masih ngadeungkeur, di sinang teh ka manapa, di manapa ka cikaduh, di cikaduka. Hari kegiatan tundan teh Pak dilaksanakeunana sabaraha taun sakali Pak? Upami kapungkur mah sataun sakali tanggal taun bulan sura. Tah, ayeuna mah istilahna mah hapdal sasi sura parantos kalakung hapunten urang dilaksanakeun dina sasi Jumadil Akhir. Hari arti anak tundan teh miceun naon Pak ieu teh kamu naon? Kumargi urang teh istilah nama adat istiadat sepuh-sepuh ayah sangka masalah dan sangka maradi sangka gerang sangka masalah salah rasa sangka masalah rupa urang pasung sangka lembuhan sangka gumarang kungkang lembi tau urang teh juang badak pun kaini kapapakna nuturut sepuh dan ini ayah di mentundung wapan ayah di alas roban urang bakalna ya para terus dikumpulkan ke masyarakat kupat kukulna bungkus yang luna, parena, kanggo, wakalna, iyo, anu padiri, tajak pun, sakitu. Ya, tenang saat nanti, ya, saya ngabuang kotor hahamaan, khususnya karena bidang pertanian, oke, karena kesehatan, nanti penghuni daerah sareng desa merunak, gitu aja, Pak. Atur nuhun, kahartos pisan, kami gitu, tujuan nana, jantan, diayakan undanan, iyo, teh, nyaita, mitsen sangka masalah kahamaan gogoda rereket sareng simkuring ngaharepkeun kanggo papayun mudah-mudahan ieu pertaun dilestarikeun sing saha bae anu neraskeun pimpinan di desa khususna umumna di daerah kedah dilaksanakeun pertaun kedah dilestarikeun malahan ya masyarakat anu sapot-sapot
Pelangi bisa tuh ya, pelangi. Target lokasi pembuangan. Buangan hama. Lokasi terakhir finish Tasak Bungsu. Thank you.
Oke, hola ulah waka ketika aba-aba. Kirim-kirim pun saya, yang video.